Bing, what? Mana apa sok kebiasaan orang-orang Sunda, kebiasaan ngomong istilah-istilah bahasa Sunda? Apa? Nah, aya contohna di Karawang oke nya, aya. Aya. Yang ningali. Contoh. Kamari a si Moling manggih keresek. Resek naon? Keresek alus di jalan. Naonnya sih na? Pasti buka teteh munding. Aji rame. Aji. Wih, woi. Minyem paculeh. Sok mang, yang naon? Yang nguburkeun maneh. Tangkurak sia. Tangkurak. Mang, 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 rekin lo. Kemana? Modal. Jadol. Jadol. Mang, mang, mang. Apal teu kamari? Aya nu maot. Di mana? Tadi jalan katabrak, getih awor-aworan. Naon nu katabrakna? Hayam, mang. Jadah. Jadah. Kamari awig menang bonus, A. Naon? Menang awewe geulis, susuna badag. Tengah aja kacabak meningeuna teh. Saha awewena nih? Pamajikan A. Cucungik sia. Cucungik. Mang, oi. Ayo ini tah. Ke mana? Ngalah duit. Tepurun. Jaje. Tepurun. Jauh, oi. Ring. Oi, Mang. Urang tong kodak nangan duit. Waregah, Mang. Siamaning. Waregah. Nanaonan sia teh? Bang, ngalah gedang. Caliweun eta simpotong. Moal. Caliwera. Rekan diling. Apa? Rekan mana? Oh, modal. Kendi. Mang, oi. Iya. Ada yang nama apa? Hagei. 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 Mang, mang, mang. Oi. Itu motor dipake ku siapun. Ah, kena we. Lain, mampana mah rusak geus spion sebelah. Ah, kena. Heuh, jeung mesinna. Naon mesinna? Dijual. Kena. Yang si Idam teu? Idam. Heeh. Cikene ngaleos. Ka mana? Euy ka ditu. Heeh, bener euy. Cikene. Mang. Man, kamari urang ningali munding. Di mana? Di sawah, jangan-jangan. Ilok ah. Ilok. Ring, weh, Mang. Cau asak. Heuh. Ngeunahna cau kieu mah heuh. Heuh. Di sangrai, terus teh make nok, terus teh digalokeun jeung cikopi, terus teh tambah we ku bakal kakiji. Anjing malawidang eta mah, Mang. Malawidang. Mang, nyalikeun tuh monyet tuh. Mana? Itu tenyo, monyet. Mana itu? Itu. Si apa yang pertama nyukalan kamera? Caduk. Caduk. Tenyo jeung caduk. Anjir, iya motor anjar teh. Oh, atuh. Siapa ada duit, Bang? Ah, siapa? Cik, mecakan. Cik, mecakan. Oh. Mecakan. Mana, Mang? Sawah, Ling. Kenaon sawah? Duh, aing mah pare teh gagal panen, ambuing teuing aing mah. Loba beurit. Beurit. Ambuing. Ling, teu ngarti deh kah? Nah, Mang. Si Mang Ajeb geus bangkotan. Eta teh kira-kira hayang kawin jeung parawan? Pan aing ge hayang. Sarua. Teu ngarti deh kah? Deka. Aing boga bahasa anyar. Naon? Kalagiang. Naon bahasa naon? Cirebon. Oh. Kalagiang. Oke, wargi Sunda, wargi Jawa Barat, wargi Priangan, anu kusim kuring di pikahormat sarang tukang tomat sadayana tong hilap di subscribe, like, share, and comment. Channelna Giwang Himawan, Moling Stun, Idam Anwar. Oh, bener. Dah, dah, bye. Siap kelas angkat. Yuk, cucungi. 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 Ada potong. Mohal.
Halo, saya Tom Hudi. In action. Mang. Action. Mang, ninggalin si Mang Ajep tuh. Mang Ajep, Mang Idam. Oh,